Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasafakifun min zuhadil fuqaha talibul ilmi alaika iyahtari. Diwasiatkeun ti ulama fakih itu tidak selamanya ulama fikih. Secara usul fikih kan yang dinamakan dengan naon fakih atau fuqaha itu adalah jalma naon. Anta definisi apa? Al-fahmu ala al-fahmu dafiq ala syariatil Islam bidala ilit tafsi liat. Jadi ahli fuqaha itu adalah orang-orang yang mendalami secara mendalam ilmu-ilmu agama syariatil Islam dan naon dengan menggunakan dalil-dalil yang terperinci. Seperti kita ketahui bahwa kalau hanya sekedar dalil amungkul mah dalil umum itu belum disebut fuqaha. Jika urang bukan dalil amna unggul wujud kul marrabus samawati wal ardulillah idam wallahu wal awalu wal akhir wal dhahir wal batin baqa wa yajwa nanti rabbikatul jalali wal ikram mukhalafah lawadisi laisa kamislihi syai'un dan lain sebagainya. Itu kalau menurut ahli fuqaha itu masih ijmali, belum tafsir. Tafsir itu geus naon, geus bisa mentadabur ayatna, Qur'anna, hadisna, ijma'na, qiyasna, maslahah mursalahna, terus urfna, terus qaulus sahabi dan lain sebagainya. Ada 10 sumber hukum Islam. Ada 10, tapi yang disepakati oleh para ulama itu 4, yaitu Quran, hadis, ijma', qiyas. Ada ijma', qiyas, ijma' teh konsensus para ulama. Lamun qiyas itu analogi. Jadi karena ada beberapa hukum yang tidak ketemu secara eksplisit di Quran jeung hadis, tapi dianalogikeun karena sejen. Apakah boleh kias hukumna dalam agama? Boleh. Kias selagi di Quran, di hadis teu kapake. Aya kitu hukum di Quran, hadis teu kapake aya. Contoh seperti ganja. Kan ganja tidak ada dalam Al-Qur'an. Nah, itu fungsinya hukum konsensus ulama dengan mengedepankan disiplin naon? Kias. Jadi menganalogikan. Naon analogina ganja? Oh, muskir, ngamabok. Maka aya kaidah usul fikih, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Setiap anu ngamabokeun eta khamar, setiap khamar eta haram. Maka nafat dalil Qur'ana umum ijmalina yaitu khamar. Jadi efek nanti dicopot. Nah, ini pun ahli fakih itu kalau sudah ada nama mendapat titel fakih itu orang-orang yang telah mendalami berbagai macam fan ilmu. Beliau mewasiatkan, ayo ngaran di dia. Alaika ayah anta taharroza anil ghibati wa anil miksari. Seyogyanya kewajiban seorang santri itu ketika sedang mengkaji ilmu itu menjauhi orang-orang yang banyak ngomong atau menjauhi perbuatan ghibah. Baik itu ghibah secara nembrak atau ghibah secara virtual. Ngagibah dina Facebook, ngagibah dina naon seperti ya naon seperti kebanyakan orang itu kan menggibah karena kebijakan pemerintah. Itu wallahu alam gitu kan. Menggibah karena kebijakan pemerintah. Kalau kita berusaha untuk menghindari hal-hal seperti itu. Kenapa? Karena erek ngabaca kumaha lagi di Facebook ngagoreng pemerintah misalnya. Moal aya dampakna ieu. Toh maranehna moal maca. Itu kan. Kan tujuan naon? Tujuan kita memprotes kan supaya ada perubahan. Kira-kira kalau kita memposting sesuatu hal tentang kebijakan pemerintah yang tidak kita setujui, kira-kira kurang posting di Facebook rubah moal pemerintah? Mau? Maka untuk talabul ilmi ya sebenarnya untuk semua umat Islam hindarilah hal-hal seperti itu kan. Masalah gibah menggibah mah ahli politik ulah dipilihun karena gini, kita kalau kembali kepada hakikat manusia itu kan manusia itu memiliki dua sifat yang berbeda. Semua manusia al insanu ma'ul khatawan nisyan. Setiap manusia itu sisi lain pasti memiliki keburukan. Tapi sisi lain Allah mengatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, laqad karramna bani Adam. Jadi sisi lain manusia itu punya sisi baik, punya sisi buruk, itu pasti semua rata.
Rata semua manusia, itu kunci utama. Semua manusia pasti punya sisi baik dan punya sisi buruk. Yang jadi masalah, ketika kita menghadapi orang yang kita sukai, maka orang yang kita sukai akan mencari sisi baik kita. Dan ketika kita berhadapan dengan orang yang tidak baik sama kita, benci sama kita, maka dia akan mencari sisi buruk kita. Kita pun seperti itu. Kita yakini apapun orangnya, walaupun cekasarna dia tidak pernah sholat sama sekali, dia tidak pernah. Ya contoh baik dia. Masalah gas amal ya. Pak Ustadz, saya ini mabok tiap malam. Saya ini nggak pernah sholat. Siapa yang pernah lihat sholat? Tapi mudah-mudahan Pak Ustadz dengan saya menggalang dana buat pondok pesantren ini menjadi jalan saya ke surga. Amin. Ya siapa yang tahu surga? Surga itu milik Allah. Ada kisah-kisahnya seorang pelacur tidak pernah sholat sama sekali, dia masuk surga hanya gara-gara memberi minum anjing. Kenapa kita tidak mengambil berah mereka? Bahkan kemarin orang diberi duit kalau ngambek. Pak Ustadz, kalau saya dikasih duit gara-gara saya bantu amal ini, keluar saya dari grup. Saya nggak mau. Mau sekarang, mau nanti, pokoknya saya nggak mau ngerti. Pokoknya saya marah kalau dikasih duit. Nah itu kan sebuah motivasi juga. Jadi apa? Jadi kunci utamanya adalah manusia itu pasti memiliki dua sisi yang berbeda. Pasti memiliki sisi buruk, pasti memiliki sisi baik. Nah, ketika kita menemukan orang yang membenci kita, maka selamanya dia akan mengorek perbuatan buruk kita tanpa memandang kita pernah berbuat baik. Ataupun sebaliknya, ketika orang itu mencintai kita atau kita mencintai mereka, kita tahu mereka punya sisi buruk, tapi yang kita publikasikan pasti sisi baiknya karena kita mencintai mereka. Makanya ungdur makila wala tangdur man kolate, tong dipiheulaan ku cinta, tong dipiheulaan ku ke objektif we karena ungdur makila wala tangdur man kola. Nah itu kalau orang-orang yang faqih harus tidak seperti itu. Maka lihat perdebatan para ulama itu kan, jangankan para ulama, para sahabat Nabi sudah ada perdebatan dalam masalah hukum Islam. Tapi mereka selalu apa kata Rasul? Sodakta ya Abu Bakar, sodakta ya Umar, sodakta ya Utsman, sodakta ya Ali. Kenapa Nabi mengajarkan ambillah sisi baik dari seseorang? Maka hindarilah cek fuqahul juhadul fuqaha, hindarilah seorang santri untuk bergaul dengan orang yang sering menggibah. Leletika nama kieu, kalau kita bergaul dengan orang nu sakomongkeun urang, pasti urang keluar dipantok urang anu diomongkeun. Contoh misalnya boro-boro ku alus lagi diomongkeun. Contoh si Ajib asup ka kobo, si Rejak keur gagibah jeung si Ripot ngagibah kieu. Si Ajib kulantaran hatena teh bersih gitu si Ajib aing mung bergaul jeung kieu. Keluar we si Ajib teh. Tuh tempos eta mah sok soleh teu si Rejak teh. Diomongkeun. Alusna ge diomongkeun goreng. Nah ini kan hal-hal yang sebenarnya kata kasarnya orang tidak perlu pakai sisi agama pun, kita pakai sisi nalar logika pun itu akan masuk akal sebenarnya. Kenapa? Yaitu orang yang memang tidak mencintai kita bahkan membenci kita pasti akan selalu mengorek sisi buruk kita walaupun sebegitu banyak sisi baik kita. Ataupun sebaliknya orang yang mencintai kita eksa goreng kumaha urang cek batur cek manehna halus. Kenapa? Karena dia hanya mencari sisi baik kita. Jadi bersifatlah objektif. Kalau dia berbuat baik, maka apresiasilah. Kalau dia berbuat buruk, maka nasihatilah. Karena tidak ada orang itu yang selamanya sempurna, tidak ada. Tapi tugas kita itu adalah untuk mencari agar mendapat pahala buat kita. Kita mencari sisi baik seseorang. Ulah dengan sisi buruk. Nah, karena jangankan Rasul para ulama saja kalau kita ingin mencari sisi buruknya pasti ketemu. Karena ulama juga manusia pasti ada sisi buruknya. Imam Syafi'i kah, Imam Hambali kah, sahabat Nabi sahabat Nabi yang paling banyak membunuh orang, Umar bin Khattab. Kalau kita memang ditugaskan untuk mengkorek kegorengan orang lain, menurut orang Umar bin Khattab jelekahan eta jalma di parayahan dulu. Walaupun sisi baiknya ada, tapi sisi buruknya juga ada. Kenapa orang yang dia dikisahkan ada orang yang tidak pernah sholat, dia hanya memberi minuman kepada anjing, tapi dia masuk ke dalam surganya Allah? Satu, menekankan bahwa surga itu hak prerogatif Allah. Yang kedua, tugas umat Islam adalah mencari sisi baik seseorang. Tapaul kana kaalusanana, anu puguh nama ngadoakeun supaya orang menang
kehalusan. Cek kamari teh ya, ketika orang mendoakan seseorang, maka malaikat itu mengamini dan mengembalikan doa itu kepada kita. Kamari aya dina kitab akhlak. Jamun orang ngadoakeun ya Allah sing menang hidayah jalma eta, maka malaikat anu aya di gireun urang itu ngaminan, amin. Lalu doa eta dibalikeun deui ka urang, ya Allah bere hidayah ka jalma anu ngadoakeun sina menang hidayah. Sok ayeuna lamun berbicara kesucian, suci urang suci malaikat. Malah ikat ketika orang ngadoakeun alus ka batur, malaikat ngaminan lalu mengembalikan doa kepada kita. Lamun hitung-hitungan ijabah kaya doa saha? Doa urang atau doa malaikat? Malah ikat mun urang punten lamun dipresentasikan ge, ya Allah mudah-mudahan si anu sing menang kabeungharan, sing menang kaalusan, amin. Cek malaikat teh, ya Allah doakeun sing menang hal nu sarua pikeun jalma nu ngadoakeun eta. Maka doa malaikat leuwih mustajab. Bisa jadi yang mendoakan orang cepat kaya, kita yang justru cepat kaya. Yang mendoakan orang cepat mendapat hidayah, justru kita yang mendapat hidayah. Kenapa? Anu ngaminan jeung anu ngabalikeun doa eta adalah malaikat. Sabalikna lamun urang ngadoakeun goreng ka batur, ya Allah si eta sing cilaka, cek malaikat, amin. Ya Allah cilakakeun deui nu ngadoakeun dia mah nu cilaka. Berarti urang nu bakal cilaka teh heula. Ini kalau kita mengukur naon? Persentase ijabah jeung teu ijabah. Maka jauhilah naon? Ayajtaniba al-ghibata wa mujalisil miksar. Jauhilah orang-orang yang sering membicarakan orang lain, ngagorengkeun batur, jeung jauhi jalma nu sok loba ngomong. Loba ngomong teu doraka. Henteu asal henteu termasuk kana gibah, tapi loba ngomong itu berakibat karena qaswatul qulub. Loba naon? Teuas hate. Jadi jauhilah. Seorang santri menjauhi seperti itu karena yakin itu akan menjadi rodail qalbi, kokotor-kokotor hati yang ujungnya naon? Al ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya Allah. Cahaya Allah akan asup kana naon? Kana hati anu bercahaya. Lamun hati na penuh rodail lain ilmu nu teu asup, tapi seolah-olah kita menolak nah, itu bahaya. Wa qala innaman yuksiru al kalama wa yasriku umuraka wa yudi'u awqataka. Orang yang banyak ngomong itu akan mengurangi umurna. Mengurangi umur kumaha? Ketika kita punya rasa ghibah itu kan bersumber dari kita iri kepada mereka, contoh. Nah, ketika bersumber dari rasa iri, maka iri ieu bakal nganyerikeun kana hate. Eta teh tanpa enggak boleh para bora ulang meuli para mek teh apa? Lieur jeung loba panyakit zaman sareng ghibah mah. Zaman usak iri, dengki, aniaya, AIDS, aral, iri, dengki, sirik, itu pasti loba penyakit. Kenapa? Sumber penyakit hati. Sedangkan AIDS, aral, iri, dengki, sirik itu semuanya penyakit hati. Kalau hati gering maka KBG bakal gilu gering. Cek saja Nabi. Waida saluhal jasadu kullu waida fasada jasadu kullu. Maka ketika hati tetap renggenek kana isbatul qalbi ilallah, netepkeun hate ka Gusti Allah, zikrullah tatmainnul qulub, nenangkeun hate mah ku zikir. Mun batur beunghar atur nuhun, ya Allah batur geus beunghar, meureun urang ke bakal kaajangan ka beungharanana. Batur meuli sapeda, meuli motor nuhun, ya Allah syukuran gitu tetangga orang geus meuli motor, urang meureun ngilu numpakna teu gelut capek-capek nyupiran. Maka tugas kita untuk selalu mencari kebaikan orang lain. Mustahil nepi ka belut-buluan jalma eueuh ketika alus mustahil. Tidak mungkin ada orang yang tidak memiliki sisi baik, dan tidak mungkin juga ada orang yang memiliki sisi buruk. Bakatku hayang ngalus-ngaluskeun diri, terutama intina gitu. Firaun ge aya sisi alusna, tapi lain jeung manehna jeung urang. So kira-kira lamun tidak ada Firaun, orang bisa moal ngalap contoh bawa ulah jika Firaun. Moal bisa. Jadi sisi lain Firaun aya dampak alusna. Naon dampak alusnya? Kita bisa berbuat tidak seperti Firaun. Maka itulah orang yang memang benar-benar pakihul ilmi, dia selalu mencari mengorek kehalusan batur. Orang yang hatekna pinu qorodail, maka dia akan selalu mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Dan itu pasti ketemu. Kagorengan batur pasti kapanggi, kehalusan batur pasti kapanggi. Nah, karena dua nana hal yang pasti. Ngagorengkeun batur hal yang pasti, da pasti goreng, jamaah eta teh da pasti aya sisi goreng.
Rek ngaluskeun batur ge pasti, sebab setiap orang pasti ada sisi baik. Maka tergantung kita, urang arek menang pahala atau menang dosa, kembali deui ka urang. Mun urang hayang menang pahala tapaul kana kaalusanana, tembongkeun kaalusanana pasti aya. Lamun urang hayang menang dosa, maka tayangan kagorenganna pasti aya. Semua manusia pasti ada sisi baik, pasti ada sisi buruk. Jeung deui matak ngabeakeun kana waktu. Ya ngabeakeun kana waktu. Ngobrol sapanjang-panjang teu eureun ngomongkeun batur. Kabayang tah anu diomongkeun menang pahala sagede kumaha jeung urang menang dosa sagede kumaha? Jika aya dina video TikTok. Ketika ibu-ibu bebas dari gibah. Aya nyiun video nanti. Lewat ibu, lewat. Jadi asa hampa hirutan dengan gibah. Perbedaan ibu-ibu anti gibah dan ibu-ibu tanpa gibah. Ketika ibu-ibu tanpa gibah, itu lewat ya unggul. Geus teu ngomongna naon, tapi lamun ibu, "Bu, itu udah ngobrol aja gitu kan." Jadi lebih berwarna ibu-ibu mah untuk menggibah tuh. Ya kan? Lamun teu ngagibah ngomong naon aing gitu. Karena ya memang dia tidak terbiasa menceritakan kebaikan orang lain. Dan terutama dalam masalah politik. Di mata oposisi tidak ada pemerintah yang baik. Di mata pemerintah tidak ada oposisi yang baik, selamanya tiba lagi gitu. Karena tugas mereka memang seperti itu. Tugas mereka dalam politik, iya sekalian politik Pak, urang ulah pipilueun. Karena memang tupoksi mereka seperti itu. Oposisi tugasnya mencari kesalahan pemerintah untuk menjadi apa? Dedikasi untuk menjadi perbaikan. Begitupun sebaliknya, pemerintah musuh oposisi. Pemerintah harus mencari keburukan oposisi untuk menjadikan mereka lebih baik. Kan sekalian ahli politik mah da urang mah disebut lagi ahli ilmu mah ya ahli ilmu rek pipilueun kikituanan. Oh, itu kan masalah non harga minyak kali itu kan. Ya keun we, simpel we urang mah, yang penting bisa kabeuli kan gitu. Keun we. Ada gitu-gitu teh mah pemerintah dolim aya tugasna. Kalau pemerintah itu dolim, kalau pemerintah itu mengkhianati rakyat, kita kan punya Dewan Perwakilan Rakyat. Lamun urang pipiliun ngomong jeung naon urang milih wakil rakyat kan gitu simpelna. Keun anu ngagibahna mah wakil rakyat urang leuwih pilueun. Keun anu naon menghujat pamarentah mah wakil rakyat lamun teh memang tugasna secara politik. Maka jauhilah orang-orang ketika orang yang bergaul dengan orang-orang yang ngagibah atau pergi ke inti. Bae urang digibah deui gitu. Ulah. Jadi amal gratis. Imam Syafi'i itu ada yang ngadu ka namanya. Aya nu menghadap ke Imam Syafi'i, lalu dia bersifat manis di depan Imam Syafi'i, ketika dia keluar ngagibah ngagorengkeun Imam Syafi'i. Muridna ngalapor ke Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tersenyum, cek kasarna mah alhamdulillah menang pahala gratis, teu kudu salat, teu kudu puasa, teu kudu zakat, teu kudu zikir, menang pahala. Meunah gitu. Ya tapi lah ulah neangan pi omongan. Cuma kena digibah batur teh menang pahala, neangan pi omongan batur atau montang geus gitu. Ya gitu kan. Itu aja. Bahkan kata para ulama, dosa yang paling besar tapi paling tidak terasa itu ghibah. Panggedena neraka. Kenapa panggedena neraka? Pahala sholat bisa langit kunaon? Ku ghibah. Berarti gede kan neraka naon teh? Ghibah teh. Neraka ghibah teh saking gedena bisa ngaleungitnya pahala sholat. Ibadah yang paling utama kan sholat. Awalu ma yuhasabu fil akhirah as-sholat, tapi pahala sholat bisa hilang oleh ghibah. Maka ghibah ini berarti lebih gede daripada pahala sholat. Jadi dosa yang paling besar tapi yang paling tidak terasa dampak dosanya itu adalah ghibah. Karena satu-satunya doraka anu eueuh kiparatna ghibah. Maling aya kiparatna potong tangan dengan harapan dengan kiparatan dosa urang. Ngabunuh batur kiparatna kisos dengan kita dikisos berharap itu diampuni dosa oleh Allah. Tapi ghibah dalam agama Allah kiparatna. Berarti selama kita hidup tidak ada yang bisa mengkiparati dosa ghibah. Teu numpuk kumaha dosa orang ketika kita kembali kepada Allah karena hidup kita dipenuhi dengan ngomongkeun batur. Ngulik-ngulik kesalahan batur. Nah itu tadi bahaya.
Wa minal wara'i ayastaniba min ahli fasadi wal ma'asi wa ta'tili. Yang deui sebagian dari naon? Waro itu orang-orang menjauhi tina ahli fasad, ahli karuksakan. Wal ma'asi jeung ahli maksiat wa ta'tili jeung ahli nganggur. Hardolin, dahar modal ulin. Sugan teh hardolin teh mun Sunda makan poyok. Urang berkaliwak manggi jalma ngaran hardolin. Dina ngejeblang dina papa nama. Lain gibah ieu mah lain ngomong ka gorengan da alus ngaranna. Ngaranna hardolin. Berarti ngaran hardolin. Orang Sunda ngece. Ngece ngaran hardolin. Dijauhi jalma-jalma nu sok nganggur. Isuk-isuk molor, berang, kulem, sore, ngejek, peuting, ngabangke. Itu ahli taktil gitu, ahli nganggur jauhi zaman nu kitu. Fa innal mujawarata mu'asyiratun, karena sesungguhnya bergaul, bermuamalah dengan orang seperti itu napakan, nular. Seperti halna heuai. Heuai teh kan sing urang tetudung nempel gigieun heuai, jeung sak ngilu heuai. Jika lamun atau lamun teu kieu kan lalaki mah sakieu. Gitu. Eta nular, awena hodak teh pelare awe. Eta teh nanya, hate nanya, modal moal. Mun keur modal mah datang kitu kan. Heuai nular, seuri nular. Wa yajlisa mustaqbilal qiblati, taya amalkeun isuk mulai. Nah, yang ngarep ka kiblat, tapi urang ngumpul yang ngarep ka kiblat. Nah, henteu gitu. Tapi mun yang ngarep ka kiblat kabeh kumaha banyak nonggengan. Ngurugna. Ya kan urang mah sorangan, lobaan gitu, maka nu lobaan yang ngarep ka kiblat. Sing pedaku. Tapi sinyalnya tuh nepi gitu. Tau yang gigir. Penting mah bukangan kiblat makruh. Wa yakunu karena mustaqbil kiblat mustahnisan bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nuturkeun sunnah Rasul ari yang hareup kiblat. Wa yaqtanima da'wat ahlil khairi wa yataharraza an da'watil madlumina, dan kurang berusaha semaksimal mungkin untuk meminta doa kepada ahlil khair, ahli kealusan, dan menghindari doaul madlum, karena kata Rasulullah doaul madlum mustajabun, doa ya jalma nu didolim itu adalah mustajab, apalagi nu didolimna yatim, kurmah yatim didolim deui ku urang, waduh eta mustajabun doa. Tuh rajin ngaji deui. Kan doana jalma nu didolim, doa jalma nu keur ngaji, doa jalma nu keur puasa, doa jalma yatim diijabah. Ieu aya opat anana, kurmah yatim, keur ngaji, keur puasa, didolim deui ku urang. Opat ta mustajab doana. Ngadolim jalma nu kitu, Pak. Halang antara ijabah Allah jeung doa jalma nu dido. Maka hindarilah urang didoakeun ku jalma dolim. Tapi harus naon? Memburu mencari doa ahli kealusan. Itu intinya apa? Intinya kita harus belajar menjadi ahlul fuqaha. Jadi ahlul fuqaha itu tidak hanya sekedar ilmu pengetahuan yang banyak, tapi pengetahuan dijadikan amal. Itu disebut fuqaha. Wa hukiya Allah.